Mana? Wah, alu sakieu mah batur mah teu boga imahna. Baju, Pak. Waduh, aki teh nya. Di baju, Pak. Waduh, cager. Di dieu teh jeung saha? Jeung budak tah. Budak ieu budak aki. Budak teh lalaki. Awewe. Boga incu. Boga. Budakna digawe teh di garmen. Ibunya di sinejo. Oh, baju atuh akina. Waduh. Oh. Kalau betah tuh bagaimana? Ah, tenanahan nek amprok jeung aki. Bau keneh teh. Bau nu kamari. Heeh. Saha? Apa Dedi? Ah. Geningan nyaho ti saha yeuna? Ti batur. Ti batur geus nanyakeun heula. Waduh. Mana pan aya hancip ka dinya tadi? Ka mana hancip? Deukeut nungguan wae dianturkeun. Oh, kamari teh dianturkeun ku hancip. Geus amprok jeung kuring teh. Eta sabeh Pa Dedi. Oh, di bejaan ku hancip Pa Dedi. Mohon. Waduh. Di dia teh budak di dia jeung aki. Mohon. Sabaraha hiji budak nu di dia jeung aki? Hiji. Hiji, ah hiji deui ka mana? Di wetan du. Geus boga imah sorangan. Bos. Ya incuna. Ya bungsu budak nu ieu. Paes bungsu. Bang anu bungsu? Tenyo. Di Citenyo geus boga imah deui. Geus atuh geus beunghar budak nu nempat kabeh. Beunghar. Nan ripuh kolot beki. Ripuh kunaon? Tadi geus di mana tadi? Tas mulung. Mulung. Geus meunang runtah nempo gera. Itu di tukang. Oh, kain po. Waduh, kamari duit kamari pake naon? Iya di PHP kan ke budak bisi maut ya. Astagfirullahaladzim. Duit di PHP kan ke budak bisi maut. Iya. Kan bae maut, maut bae kudu di pikiran. Maut mah urusan hirup lain urusan aki. Waduh. Halus pisan aki mahnya duit ke dititipkan ke budak. Jadi tadi pake duit teh. Pake saeutik. Pake naon gua aki? Ah, tapi itu rendahna. Oh, iya. Mohon. Iya menang tadi. Tadi. Ah, 3 kilo meren. 3 kilo. Iya menang tadi. Mohon. Jadi duit sabar asak ya teh. Iya, palingnya ya 20 ribuan kabeh. Sapoe. Iya. Iya. Iya, kadinya. 40 ribu dua teh. Iya, 20. Dua karung. Oh. Dua karung teh paling menang 20 ribu. 20 ribu. Dikumpul-kumpul duit teh. Kumpul-kumpul lah. Tuh nawe di dia jeung di anak. Tuna di anak tuh duit teh. Tapi anak boga salaki. Boga. Oh, geus anu nguruskeun anak mah tong kudu dipikiran.
pikiran mah sorangan, aki di pikiran ku anak, anak mah teh kudu di pikiran ku aki. Oh, kudu jawab. Nyaho oh atuh. Itu kebon aki nu lega itu. Eh, dubatuh. Cenah kebon karet nu aki. Eh, nya anu aki bro karet mah. Di batur. Oh. Tadi balik sama jam sabaraha tadi? Jam 1. Jam 1. Kamari teh dianterkeun ku Hansip. Hansip. Di bejaan ku Hansip na Pak Dedi nya. Mohon. Pak Dedi. Dibere duit Hansip na. Pasien 100 nganturkeun. Nganturkeun. Jadi rezeki aki teh bagikeun kamari teh. Bagikeun kamari teh. Oh. Ku Hansip 100. Ayeuna aki yang naon? Ah, duh kan eta yang naon nya. Nuhun tadi ka dieu mah. Heeh, aki hayang naon? Hayang cewek kurima. Hayang beli baju. Hayang. Hayang diantar nya kuring. Daya naik mobil kudu daek kana mah. Ka mana? Nya ka pasar. Hah? Ayo. Ka pasar. Kamari mah embung. Kunaan embung diajakan kana mobil kamari? Hah? Nya ka mana kamari mah dari dua aya karung. Oh, aya karung. Sieun di ongkoh. Sieun ongkoh. Sieun naon? Aya sieun teu parugu. Oh. Kamari mah teu apal pisan teh pada di tente nya. Udah Haji Udin. Haji Udin bener. Ulah sok ulah sok kitu kumaha? Coba bodoh. Nyakeun bae da ka bobodo ge HD tujuanna. Nu teu menang mah tujuan goreng. Syukur. Oh. Ieu teh baju anyar teh. Baju anyar teh. Oh. Pamere teh ketampe keur kulit baheula. Baheula, ayeuna can meuli baju deui encan. Ngeus meuli. Oh, pamere ti comeback bayar tuh nih ayah hadiah wae. Kur meuli baju baheula. Oh, lu tapi gagak ya kita. Urang kawin deui mending geu. Kunaon mun kawin deui? Teu nu kunaon nya hoream ya, Bang. Heeh, hoream. Kunaon hoream kawin deui? Hoream mah rebanana. Hoream. Hoream teu kaawakan. Teu kaawakan. Ka kanyutan kira-kira moal. Moal. Naon sababna moal? Lesu. Lesu. Oh, lulus. Yes. Oh, ngesese udang aki teh. Ngesese udang. Oh. Aduh. Ampun. Saung geuleuh mah sieu. Ieu imah aki. Nyata ieu nu barudak teh teh ka pihapean. Mana? Teh ka ieu teh. Naon ieu teh? Duh, mah teh parabola naon? Oh, ieu teh antena, Ki. Antena. Antena ieu teh ka pihapean aki teh. Ah, kan ieu. Para ieu imah sa ieu. Imah adi. Hah? Adi beuteung teh. Adi beuteung. Ya imah aki. Imah aki. Itu nu diharep. Itu adi beuteung. Adi beuteung. Aki teh bola bating beuteung na atuh. Wah. Hah. Itu nu diharep adi beuteung, nu dia adi beuteung. Ya imah aki. Hebat aki lega. Jumlah ditu nu lega sawah aki. Batur. Ya incu aki kabeh. Lain. Waduh. Ayo atuh. Ka mana? Hayu pandak ilmu beli baju. Ayo. Oh. Pandak beli baju. Ya saha? Ana apa kabungan? Kaman Nini nu apa di panggung? Nyaho panggung. Anu keur naik di panggung harita kuring acara. Nini naik ke panggung harita. Nini naon ieu teh? Nini sana. Duitna di kamanakeun? Duitna di sareup. Dipake naon? Dipake jajan. Jajan. Nini Rana. Rana. Kawin kasih aki. Kunaon? Kasih aki. Dulurna kumaha dulurna? Dulurna ari lancek lain. Ari lancek. Lain ah. Iya. Dulurna kumaha ya ya? Dulurna kumaha? Lanceknya. Dan dulur awewe abdi mah lain dengan biasanya mah. Oh, dulur pamajikan. Kan bae dulur pamajikan menang. Nu teu menang mah dulur aki. Mana teh sanggup aki? Kunaon teu sanggup? Kolot. Da ieu sarua geus kolot. Kunaon mak mun kasih aki? Dibere duit ku kuring ayeuna daek teu? Daek nya duit mah. Kawin yang si aki. Waduh, mumbung. Kudu kawin. Kumaha? Jangan naon baheula lagi dibere duit beak kitu lobana. Oh, oh. Mending kawin ka aki bere duit. Kunaon? Si Lipi kanyaan geus kolot. Mama mang nyeuseukeun aki. Teu kaduga. Aki mang ngusahakeun emak. Teu kaduga. Pan si aki teh rindu, mun penting tiris. Aya mama pan. Aya mah dikekeupan. Sanggup peneh teu? Mah maksa aing mah. Ah, hayo. Yung bleg di bakal pasar. Bak meuli baju cenah aki. Baju nu alus jeung sarung.
Kamu lagi jalan lagi? Duka mobil di mana? Wah, mobil mah di jalan, maunya harap pernah di nutang kalapa kan tuh mungkin. Waduh. Si Prabu. Wah. Kamu nari pernah dorong? Oh. Tapi nih ngali aww mah si dikeneh tuh. Itu. Ngali duit si dikeneh. Sidik, pisah. Tuh. Ari aww nu gede tuh sidik, duit nu letik sidik. Ayo. Damang. Alhamdulillah. Ada cara kemana? Ada. Ya si akhir yang mulai baju cenah. Ayo kirim ini. Baju salin halus. Gak sarung. Aduh. Pak Bentan. Waduh. Yang ngerana saya. Ayo. Ya. Ya. Ya, Mang. Ya. Ya. Hah? Dek ya. Oh. Ini mah ngarana Abang. Ya ngarana. Ngarana Adis. Ya ngarana. Adis. Ya ngarana. Oka. Kita ngarana. Aki tuh lempang tadi itu. Jauh, Ki. Aki lempang tadi tadi ka dia. Lempang. Eh, Peruntan. Lempang tadi itu ka dia. Lempang. Jauh atuh. Nyamaran. Tuh pakai ke sesanggalan tuh ge. Taruh di sendal. Oh, sopan sepatu SPL. Sepatu bot. Oh. Tapi kuat anak ki lempang tuh tadi yo. Enggak poe nya. Enggak poe. Ya, kepaksa kita nya. Kepaksa. Kepaksa ku butuh. Ku bakat. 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 Bakat ku butuh. Heeh. Kita tangi deui. Bulan kumaha? Sinang heula ka bumi. Mangga sakedap bade jajap aki heula. Oke ka dieu. Kayak ka dia deui nya. Iraha. Oke aja sejajap aki. Engke ka dia deui. Ya aki teh di antosan ku kawar kawin. Karuntan. Ya aki ya pada di antosan di kawar. Ada nikah cenah. Ah. Pang mundur, Pang. Ya. Aki. Waduh, sip. Benang si Aki ayeuna mah dae ka mobil urang. Kamari mah embung. Daek eno benang si Aki. Mari mah amprok jeung Haji Udin nya. Nah, Udin. Oh. Ayeuna mah amprok jeung saha? Pak Dedi. Kerjaan. Usaha. Kamari hancip. Oh, hancip nya. Kamari teh hancip nu urang teh nya. Hancip dan kosan teh. Mun nguan hancip teh. Ya. Begitu eureun kuring mangkat. Aki diantarkeun. Diantarkeun. Hancip teh Cikumpay di mana teh? Cikumpay. Oh, terus cek hancip teh kumaha cenah? Cara teh teh Pak Dedi. Di pasien bed, besen, orang buka tak ada. Kalau panggulikan bensin, senang kurang antar, kita diantarkan katanya. Oh, jadi hancur tu, minta panggulikan bensin. Kurangnya ada beres 100 berapa? Beres 100, oke. Okay. Nah, ada. Oh, dan nganterkan ke aki ya? Dakin lagi boga rezeki ya? Ngecan dibeli kurang naon duit encan. Enggak, aku bodak, kita gelang, karena dia PHP kan bawa abah mah, bisi maut. Oh, jadi duit itu kamar itu pakai beli begelang. Gelang, aku bodak, aku buyut. Uang yang kemarin saya kasih dibelikan gelang. Uangnya disimpan. Iya. Untuk bekal nanti meninggal. Meninggal. Oh. Jadi abah teh mau teh semoga bekal duit itu kamari. Gitu. Beli boe atuh. Aduh. Bilang bara cara batur mah. Apa nanti mah kewajiban anak nu hirup lain kewajiban abah. Oh nya anak kan kita sakit itu darurat awe. Anak na geu ripuh kahirupan na geunya. Jadi aki teh embung ngabebani anak. Mohon. Ini hebat nih aki nih. Uang yang saya berikan itu dibelikan gelang, gelangnya nanti disimpan buat bekal meninggal. Kalau meninggal nanti gelangnya dijual, dibelikan kain kafan dan kelengkapan yang lainnya. Ya, aduh. Gitu. Saja, aduh, begitu saja aki teh. Iya. Hebat aki mah, ampun. Ini saya mau kemana? Apa naik meli baju?
Deket we ka hareup ka ditu ka pasar Bladinya. Mun ka pasar 12 Cipeuneuy Bladi mah deket kan? Iya. Gitu. Aki yang kue kaleng teh. Ari mah kaleng mah kue nama ka Iyo. Oh. Alim kue kaleng mah hayang soten kuehna da kalengna mah teuas. Jadi mau kuehna mah cuma enggak mau kalengnya, kalengna mah teuas. Urang meuli salin aki. Meuli sarung, meuli kaos panti salin. Mohon. Ulah baju keur jaman ti Cikampek keneh. Mohon bogot teh. Teu aya can aya induk eta. Keur memeh memeh aya pasar induk. Mohon. Oh, memeh aya pasar induk, aki geus meuli baju ieu. Pamere ge teu dilampak. Oh, harita di pasar Cikampek aki teh gawe bagian naon? Gagean manggul. Oh, aki teh asalna kuli manggul di pasar Cikampek. Cikampek. Batur mah parina ka pasar induk Cikopo. Parina. Oh, daerah pasar Cikopo rame eta mah. Oh. Oh, bahan aki mah geus teu kuat manggul. Akhirna aki mah mulung eta we, mulung. Tong meuli rabak. Tapi imah aki bersih terus aku bersih saha? Incu eta minantu. Oh, bersih minantu. Oh, pangais bungsu teh nu awewe. Eta teh minantu pangais bungsu. Anak aki mah lalaki. Lalaki. Nu digawe di pabrik teh. Ieu jota di nya. Pabrik naon? Ieu jota teh santri. Oh, pabrik eta anu di Cisantri. Ana kitu da gawena ge aya digawe barang digawe. Oh, ayeuna teh keripuh. Keripuh. Aya digawe, aya barang digawe. Oh, barang teh digawe. Perumahan, dirumahkeun. Dirumahkeun. Paingankeun atuh keripuh ayeuna teh meureun nya. Keripuh. Jadi aki mah sanajan bareng jeung anak dahar mah ngalah sorangan. Ngalah sorangan. Oh, aki ini mah nyimeuhan ka anak kitu. Malah sok ngilu mantuan. Ah, ngilu mantuan. Oh, dia tinggal sama anaknya kini, tapi kalau makan itu dipenuhi oleh dirinya sendiri. Malah suka bantu dikit-dikit sama anaknya. Hebat lah si Aki teh. Ai Aki teh ngaranna Cahki Cahyadi. Cahyadi. Oh, geuningan di dieu mah teu nyahun ngaran Cahyadi mah kuring neangan. Cahyadi mun di dieu nama di dieu sok disebut Edi. Oh, di dieu mah Ki Edi cenah. Oh, Ki Edi. Kuring teh tapi ka komplek perkebunan ki ka ditu neangan. Cahyadi dan pan etes 10 tegak tengah. Ki Cahyadi nya. Kuring tapi ka perkebunan neangan ka ditu ki. Ki. Di daerah aki mah eueuh calon eueuh can lurah. Di mana lurah? Di lemur aki dinya. Dia ada dia gaya calon gaya calonnya di lemur mana di tempat aki teh lemur mana Citenyo mana Citenyo Pak Amir mana apa anak aki kita Citenyo Cimahi sama aki Cimahi Cimahi Citenyo mah eta beh etan sawah ai tadi nu diharap nu cerik saha eta cerik ibu-ibu tadi ibu-ibu cerik nanyakeun aki lagi bawa ka mana Citenyo eta dulur awewe eta. Ada tu dulur aki, dulur awewe, dulur pemajikan aki. Oh, lu imahna gede sih jalan. Kabeh gede ada satu dulur. Dulur pemajikan aki, tetenya. Abahnya. Si tenyo teh. Ai lurah Rohanah di mana imahna? Tadi dia tadi PM tah pasar pasar malam dia. Oh, pasar malam didinya. Lurah Rohanah teh. Si Pak Haji nang semaut. Haji Nawana, Haji Bapakna mantan di lurah. Di rumah eta Haji Karim. Tos cenah. Semaut kan baheula mah kan Pak Haji lurahna. Karim. Terus diteruskeun ku Lurah Rohanah. Rohanah. Si Lurah Rohanah teh kapilih. Kapilih. Terus Lurah naon? Diat naon? Hah? Diat. Diat. Terus Lurah Diat? Undi rasana nya. Undi. Lurah Undi. Ayeuna we calon opat teh, opat lima calon teh. Lama kadete nggak lurah itu kene lu kolot Asmita. Bahula. Oh bahula, ay abah asal di mana? Di Pulau Dadi. Oh ngumara kadinya. Ngumara. Pamajikan orang dinya. Oh eta desa dulu dulu pamajikan eta teh. Pamajikan kabeh eta teh. Oh eta teh anak tanah ge tanah ti pamajikan. Pamajikan Numitoha gitu. Numitoha. Bapak mah eta teh naon ge di dinya Karang Batur eh. Oh abah mah teh buka tanah di dinya teh. Tanah ge tanah warisan Timitoha. Titinggal pamajikan. Ayeuna dicicingan ku anak. Anak. Tapi sanajan cicing jeung anak, abah mah teu ngabebani anak.
dahar-dahar mah menang ayo ku 20.000 sapoe mah sok nyembehan ka anak ka anaknya sok nyembehan ngilu mantuan nyembehan teh ikut bantu itu halus lah abah mah ade ya kita sekarang menuju arah pasar abahnya enggak mau jauh-jauh katanya beli baju buat abah mudah-mudahan masih ada yang buka nih udah sore beli baju balik deh ya balik pedal bahkan sore apa nemu kue kaleng telin entok lah segala wae oh itu nenap nanti aki bakal ngopi aki sok ngopi naon di mah kopi hidung we saya kopi hidung kapal api abc resepna kapal api orang beli kopi bakal aki hanya sekali-kali udah dilubung wae. Parwek. Oh, geus kemepan ku kuring pas mah. Nah, tinggal itu pisan atuh. Ketinggali. Belek-belek. Ah, tengah belek-belek. Oh. Akhirnya rek meuli ya. Di cekelan. Tok, apal teh ieu? Naon? Naon? Eta duka naon? Iya. Moal. Oh, gitu. Sugan trek meuli ieu. Komo tah mah. Moal. Kunaon? Lempakna tuh dah. Oh, lempakna. Nyapanan ke sing kak. Iya tuh. Kunaon? Aduh, lah serius aja ya. Dibayar ke ianya. Yuk, orang ka meuli kue, Ki. Meuli kopi, ya. Ayo, Ki. Beres, Bu. Ayo. Lagi dulu ke warna. Ya. Tinggi. Nah. Dua. Nah. Tilu. Olah lah jauh deh. Ini mencatnya. Ayo, disuturkan. Orang beli kue, jeng beli kopi. Kini, beli kue, beli kopi. Halo bos, makan bakso bos. Bos. Nah, beli kue, beli kopi. Beres, aki mulang mau baju alanyar. Itu, salin eno mau ulah. Baju zaman Belanda wae nu dipakena Ki. Nah.
pake mulang ya. Abi terus. Awas, launa. Bekal aki deh, kayak bekal akinya, akinya sing sehat.